Alhamdulillah, alhamdulillahillazi amarona bittaqwa wa nahana 'anit tiba'il hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ikhwatu iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini insyaallah kita semua dengan takdir Allah bisa bertemu bermuwajahah di Masjid Jami' Istiqomah dalam rangka menambah keilmuan kita khususnya dalam masalah agama Islam. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, di pertemuan sebelumnya kita semua pernah membahas tentang apa yang disebut dengan agama. Agama yang diartikan dalam kosakata bahasa Indonesia diartikan tidak, kemudian gama kacau. Jadi agama teh tidak kacau. Tapi dalam pengertian syariat ternyata yang disebut agama itu bukan hanya tidak kacau, tetapi ma wada'ahullahu fi kitabihil hakim. Yang disebut agama adalah apa yang telah Allah tentukan dalam Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian di pertemuan sebelumnya kita pun pernah membahas bahwa agama Islam telah sempurna setelah turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum. Artinya agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak perlu lagi ditambah, tidak perlu lagi dikurangi, tos pas. Jika ada orang yang memiliki pemikiran bahwa perlu adanya tambahan, perlu adanya pengurangan dalam urusan agama, berarti orang tersebut langsung ataupun tidak langsung telah menuduh Nabi Muhammad mengkhianati risalah Allah. Itu yang paling perlu kita cermati. Jadi nantinya tidak akan ada maknya pan ieu teh sae, gitu tah. Sakali deui, maknya nu kieu dilarang pan ieu teh sae. Kalau pengertian maka tidak ada ungkapan seperti itu. Apapun yang namanya atau apapun yang kita nilai baik, kalaulah agama tidak memberikan contoh, maka itu bukanlah hal yang baik. Apapun yang kita rasa jelek, tetapi agama memerintahkan hal itu, wayahna eta teh hade. Hanya belum dirasakan kebaikannya oleh kita semua. Hadirin waktu iman rahimakumullah, di masyarakat kita sering mendengar istilah bid'ah. Komo sigana masyarakat Kalapatilu mah disebutkeun bid'ah teh sieun we. Sehingga punten pisan. Jamiah Persatuan Islam dinilai sebagai jamiah yang keras. Komo lamun tos ngobrolkeun bid'ah. Maka dulu ada sebutan si tukang ngabid'ahkeun we si eta mah sigana. Padahal sekali lagi yang dimaksud bid'ah itu, yang dimaksud bid'ah dalam urusan agama, sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam As-Satibi, bid'ah adalah ibaratun an tariqatin fiddin. Bid'ah itu adalah sebuah gambaran atau sebuah istilah
pelaksanaan tata cara agama muhtaroatin yang sengaja diada-adakan tudohis syariah yang percis menyerupai syariat ajaran agama Islam. Punten ye, ku basa Sunda mah kieu. Bid'ah teh hiji tata cara perbuatan agama dinilai agama maksud teh. Tapi nangaya-ngayakeun karena Rasul tidak pernah memerintahkan hal itu. Tapi prosesnya teh siga ajaran agama Islam we kitu tah runtuyanana teh. Punten kita ambil satu contoh saja. Bu, Pak, punten, di masyarakat umum di malam Jumat teh sering dibacakan surat naonnya? Yasin. Ya, yasinan cenah. Di biasana di malam Jumat. Kenging ke boleh tidak kalau di malam Jumat kita membaca surat Al-Baqarah? Kalau tidak boleh atau memiliki kesimpulan membaca surah Yasin lebih utama, eta namanya kalebat bid'ah. Itu sakali deui. Bentukanana tata caranya seperti syariat agama Islam, seperti sade sakali deui. Ya. Bu, Pak, punten ya, simkuring hoyong nekenkeun kalimat seperti menyerupai syariat. Siga syariat aturanana. Punten Bu, kita semua mengenal tata cara sholat dari mulai takbir, punten, menghadap kiblat, kemudian takbir, baca Fatihah, baca surat, ada ruku, ada berdiri setelah ruku, ada sujud, ada duduk di antara dua sujud, kemudian ada salam. Runtuyananya seperti itu. Tata carana hiji, dua, tilu, opat, tengah jajana siga kitu. Itu syariat ajaran agama Islam. Tapi bid'ah teh siga kitu runtuyanana ka hiji naon, ka dua naon, ka tilu naon gitu tah. Persis pisan menyerupai. Tapi walau bagaimanapun siga teh lainnya. Ya, sok aya kalimat kieu. Anjeun siga monyet. Nya monyet. Sanes. Anbun bahasa Arab mah punten antakal kirdi. Kamu bagaikan monyet. Pemuda nuju ngarayu pemudi. Antikal badri. Engkau laksana bulan. Istri-istri kapungkur dipuji, engkau laksana bulan, bunga pisan luar biasa. Tapi istri ayeuna mah tos terang kumaha bentuk bulan nya lalegokna siga kumaha nya rendulna siga kumaha alime. Ya. Makanya punten, nunamina seperti itu bukan aslinya. Engkau bagaikan panglima. Panglima sanes? Sanes. Maka bid'ah teh jiga agama, seperti agama. Tujuannya pun punten. Yaksudu bisuluki alaiha al-mubalaghah fit ta'abudi lillah subhanahu wa ta'ala. Kemudian tujuan hal itu dilaksanakan karena agar diri merasa lebih bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah kepada Allah. Ini yang paling ditekankan. Di sakali deui, bid'ah teh perbuatan siga agama, judulna siga agama punten, yang diada-adakan setelah Nabi Muhammad tiada, kemudian niat melakukan itu pun agar lebih bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Paminggang istilah ulah make we lah. Lamun ngalakukeun eta teh asa leuwih antep kitu we lah. Sakali deui, melakukan perbuatan A yang seperti agama dilakukan teh asa leuwih antep kitu tah. Ini yang jadi masalah. Adapun hal-hal baru dalam urusan dunia, Rasulullah SAW tidak pernah melarang sedikit pun. Jadi sakali deui, bid'ah itu adalah hal baru yang dilarang dalam urusan agama. Tetapi kalau dalam urusan dunia, bid'ah itu dipersilahkan, malah mungkin apa yang kita lakukan sekarang ini, apa yang kita adakan sekarang ini itu lebih bermanfaat dibanding yang ada di zaman Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Mangga Bu Pak bayangkeun pamiti aya penemuan ngadamel pesawat terbang di Indonesia ka Mekah bade perjalanan sabda lami sok nu ibadah haji. Ya. Karena kapungkur mah karena kapal laut. Kurang lebih perjalanan di laut nahungkul 40 harian kurang lebih. Jadi di dia teh nu mekel cengek, nu mekel nya. Ayeuna mah teu kedah lah babari di ditu gampil. Sekali lagi, eta ngangge kapal laut angkleung-angkleunganana di tengah lautan 40 hari dugi ka ditu duka sabaralami. Ayeuna cuman 8 sampai 11 jam sudah nyampe. Ya, maka dengan adanya pesawat terbang. Pesawat terbang hal baru, tapi bukan urusan agama walaupun menunjang urusan agama. Hal ini tidak dilarang. Ayeuna Bu aya HP tiasa namanya teh ngabagikeun status dina Facebook terutama ya nu ngaed kita nu menambah kita itu tiasa nonton urang. Termasuk ieu pengeras suara ieu ge bid'ah tapi urusan dunia. Mangga eta mah. Dan yang dimaksud dengan bid'ah oleh Rasulullah dalam hadis nanti adalah bid'ah dalam urusan agama yang dilarang. Sebelum masuk ke materi tentang judul peringatan keras bagi perbuatan bid'ah, perlu disimpulkan terlebih dahulu agar tidak salah pemahaman kita tentang pengertian bid'ah. Jadi yang pertama tadi, bid'ah adalah mengada-ngadakan sesuatu yang baru dalam agama, baik aturan atau ketentuan atau tradisi keagamaan yang tidak dicontohkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kali deui, aturan, ketentuan atau tradisi keagamaan. Dari abdi mah biasana ge kieu, tah itu kan. Tapi dikaitkeun jeung agama Islam. Emut keneh pangintennya di pertemuan kemarin, di bulan kemarin, hari pakaian urusan agama, urusan dunia. Dunia, kadenya ulah pagentos. Nikah urusan agama, urusan dunia. Nu kamari. Tasih kamari kade. Nikah urusan agama, urusan dunia. Dunia, kade saya urusan agama. Karena pemisahnya sekali lagi, yang disebut urusan agama itu adalah apa yang ada setelah Nabi Muhammad diangkat sebagai Nabi dan Rasul. Ada hal baru diatur ku Allah dan Rasul. Kalau sebelumnya sudah ada perbuatan itu, maka itu bukan agama. Sekali lagi, makan, minum, agama, dunia. Ya, karena sebelum Nabi diangkat sebagai Nabi dan Rasul, itu sudah ada. Nah, sholat satu acan Nabi Muhammad aya, sholat nu siga kitu teu aya pan, maka itu yang disebut agama. Jadi sekali deui, agama itu bid'ah itu adalah mengadakan sesuatu yang baru dalam urusan agama, baik aturan atau ketentuan atau tradisi keagamaan. Termasuk Bu, Pak, punten, bisi dina tholabul ilmi diwajibkan baca Quran heula itu tah. Kemudian ceramah. Kalau itu semua diwajibkan, punten aturan anak susunan kaidina pembacaan Al-Qur'an, terus ceramah kan gitu. Maka itu bisa termasuk kategori bid'ah. Di dia ke punten Mang Pepen. Dina usum Ramadan. Ketika beres sholat isya, biasanya disambungku ceramah, disambungku taraweh. Nah, kalau aturan itu diwajibkan seperti itu, sholat isya heula, teras ceramah, teras taraweh, maka itu akan termasuk perbuatan bid'ah. Upami diwajibkan. Tapi tetap kade tong pedasieun disebut bid'ah, urang robah weh. Ayeuna mah salat isya, taraweh, ceramah. Tapi kalau itu pun dijadikan satu aturan yang wajib, sami we bid'ah. Apalagi
Kalau dibalik, sholat taraweh, sholat isya, ceramah, eta mah ngacopis tah. Nah, punten cing naon alasanana? Taraweh heula, teras sholat isya, teras ceramah, cing naon ngacona? Kumaha? Nah, abet kerah isya heula. Oh, pedah wajib. Jadi yang disebut sholat malam itu adalah sholat yang dilakukan setelah sholat isya, baik di awal malam atau di tengah malam atau di akhir malam. Dan sholat malam terbaik adalah di akhir malam. Itu tabentena teh. Matak sholat isya, sholat taraweh yang dilakukan langsung setelah sholat isya itu namanya sholat malam di awal malam. Ya, sholat malam di awal malam. Oke, abdi mah pada jam 12, jam setengah 1 berarti itu sholat malam yang dilakukan di pertengahan malam. Anu jam 3:30 berarti sholat malam yang dilakukan di akhir malam sebelum sholat fajar. Dan itu waktu terbaik yang disebut dengan waktu sahur. Waktu sahur teh naon? Tong barang tuang wae jawabanana kade. Ya, waktu sahur teh waktu terbaik untuk sholat malam. Maka Rasulullah sok disebutkeun sholat malam teh 11, 13 cenah. Nah, mun ngait beres sholat malam, kemudian adzan subuh, sholat 2 rakaat sebelum subuh, sambung ke sholat subuh. Jadi ingat 13 tuh. Pilih kayak menemukan hadis sholat malam Rasul 13 maksana sareng eta. Ya. Mangalajengkeun deui. Kemudian yang kedua, pelaksanaan bid'ah itu menyerupai syariat agama Islam. Seperti wudu ye. Kan dari mulai baca bismillah, berkumur-kumur, mencuci tangan, punten mencuci telapak tangan, berkumur-kumur menghirup air ke hidung, mencuci wajah, mencuci tangan, mengusap kepala, mencuci kaki, itu runtuyannya seperti itu tah. Bid'ah ge siga kitu tah runtuyanana teh. Punten sim kuring wios lah disinirkeun pameng lah ngobrolkeun bid'ah teh. Punten. Jadi puntennya Pak Bu, kita jangan terlalu takut jangan terlalu tabu dengan kalimat bid'ah agar kita paham, oh bid'ah teh seperti ini. Dan memang bid'ah itu perbuatan yang sangat berbahaya. Punten, ibu bapak sering memperhatikan proses ijab kabul dina nikahan? Sering teu? Cing kumaha sering teh? Enggal da moal dipih urang nikah deui. Dina proses pernikahan ijab kabul teh petugas KUA teh sok kieu geuningan. Ai pas bade teh. Sok Pak, Bu, Pak cenah. Cep kurang awitan ya ijab kabul. Sok cenah istighfar heula kan gitu ya. Lalu dibacakanlah astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim 3 kali tah. Kuring teu pernah nguping nu 5 kali nu 6 kali, 3 kali. Terus beres itu disambung. Allazi la ilaha illa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama teras naon deui? Kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Terasa disambung ku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nama we Bismillahirrahmanirrahim. Bapak nikahkeun hidep ka putra bapak nu namina Nyi Emeh kalayan nganggo mas kawin 25 gram emas dibayar tunai. Nampi abdi nikah dan selanjutnya. Ieu bacaan dari mulai istighfar, Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum, sambung ku sholawat, sambung ku syahadat, ti mana kitu maksudnya. Kalaulah halus seperti itu berarti bid'ah. Keukeuh we kudu aya etaan. Da petugas KUA ge sok baeud mun teu nganggo eta teh. Terutama cenah eta teh orang-orang Persis meuni mung make eta heula. Punten pemikirannya seperti itu. Bisi ieu dianggap sebagai aturan pernikahan.
Jadi nalika ditaros ibu bapak pernah syahadat, pernah iraha nuju salat. Sanes harus kuring teh. Terus iraha tuh nuju nikah, cenah gitu. Sanes. Jadi syahadat ke teknis nate ketika orang luar Islam masuk agama Islam itu harus bersyahadat di depan imam. Syahadat siga Umar bin Khattab dipayuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari bapak ibu belum pernah keluar dari Islam teh kedah syahadat deui. Jika jalmi nu teu pernah keluar bumi, lebat ka bumi teu kedah ngucapkeun salam, daya di bumi. Da teu pernah keluar bumi. Lamun terus keluar bumi mah wayahna lebat ka bumi teh bukakeun panto sanos tidak ada orang tidak ada siapapun orang, malah urang nu gaduh bumi nage buka panto assalamualaikum. Naon tos di luar urang. Rasa adat ke sami seperti itu. Terus jadi menyerupai syariat agama Islam. Baik hal tata caranya, kemudian diniatkan mendapat pahala. Mun ngalakukeun eta teh bakal menang pahala gitu tah. Itulah bid'ah. Tata carana seperti syariat agama Islam, niat dina hatena ge bakal geng pahala kalau melakukan itu. Terus yang terakhir, tujuan bid'ah salah satunya adalah memantapkan ibadah kepada Allah. Jadi kalau pakai tata cara itu asal leuwih antep gitu ngalaksanakeun agama Islam teh. Contohnya, punten Bu, dulu ada upacara hajat 7 bulanan. Asa we tidak agama Islam pan, panggil ustad, panggil ajengan, nu dibacakeun lagi ayat-ayat Al-Qur'an dan sebagainya. Dina istilah Sunda, upacara 7 bulanan teh namina naonnya? Nu uninga tingkeban. Ayeuna mah dirobi. Jarang 7 bulanan teh. Jadina opat sasihan. Punten kapungkur sim kuring keur budak 7 bulanan teh biasana keluarga yang hamil ngada merujak. Ah budak ayeuna mah moal apaleun. Budak baheula nu apaleunana. Ngada merujak meserna ku kenteng, kenging ku batako. Punten kenging ku batako. Teu kenging kedah ku kentengnya. Tah berarti aturanna harus seperti itu. Itulah bid'ah. Ya, kenteng dibuleut-buleut sim kuring ngalaman nyaan kantos ngagentosan. Rujakna raos teu? Raos nyaan da keur budak. Ayeuna mah raos kene rujak Ciherang. Sugan we ka media naon ka Istiqomah Media aya infak sedekah di rujak Ciherang ya kusim kuring diumumkeun ye. Ya. Ya jadi eta sakali deui yang disebut bid'ah teh aturan baru yang seolah-olah seperti syariat agama. Kemudian diri merasa khusyuk dalam pelaksanaan ibadah karena tata cara itu, dan niatnya juga supados kenging pahala. Nah, karena sangat berbahayanya bid'ah, maka para ulama sepakat membuat satu kaidah, membuat satu keputusan dengan rumusan tarku manuribu sunnatahu. Satu hal yang kita ragukan bahwa ini sunnah, urang teh ragu ieu teh sunnah henteu nya kan gitu tah. Itu lebih baik ditinggalkan. Khairun min fi'li man akhafu bid'atahu. Itu lebih baik ditinggalkan daripada kami melakukan perbuatan bid'ah. Sekali lagi, meninggalkan sesuatu yang kita ragu tentang sunnahnya itu lebih baik dibanding kita ternyata malah melakukan bid'ah. Bisi ragu gitu Bapak Ibu teh ya. Ai salat duha teh jam sabarahannya ragu gitu teh urang teh. Mending tinggalkeun daripada kita nanti menginjak perbuatan bid'ah. Bilih ya mah bilih, tapi ai tos yakin mah ini hadisnya tentang sunnah Rasul, lakukeun tong ragu deui. Ini kalau kita merasa ragu, sunnah sanes mending kantunkeun. Ya pun guru mah bahasana teh kieu, mending ge teu ngalaksanakeun sunnah yang diragukan daripada kita melakukan perbuatan bid'ah yang mungkin dianggap sunnah. Itu kalimat teh. Itu almarhum Al-Ustad Kyai Haji Usman Solehuddin. Allahu yarham. Eta pengertian bid'ah na ulah orang payunkeun.
Karena sangat-sangat berbahaya, akan mengganggu tentang keabsahan ibadah yang kita lakukan. Oke, kumaha jadi dia aya. Nu kahiji, Rasulullah menyatakan bahwa bid'ah itu punten-puntennya di dia aya kalimat kullu bid'atin dolalatun. Setiap bid'ah itu sesat. Setiap bid'ah itu gelap. Beda di masyarakat punten ada yang menyebutkan bahwa ada bid'ah hasanah. Ada bid'ah yang baik, cenakan gitu. Punten, kalimatna kullu bid'atin dolalatun. Hadis nu kahiji riwayat Muslim dari Jabir bin Abdullah. Setiap bid'ah adalah sesat. Eta saur Nabi. Artinya ketika ada kalimat kullun, artinya seluruhnya. Punten, sanes sabagian. Ibu bapak pernah nguping kalimat kieu kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin, setiap yang memiliki jiwa, setiap nu hirup bade bakal ngaraoskeun maut. Sadayana eta teh. Aya nu nyesa? Teu aya, sadayana bakal maut. Kaya ge sami, kullu bid'atin, sadayana bid'ah. Eta semuanya dolalah, tidak ada bid'ah yang hasanah. Oke, mudah-mudahan di pertemuan berikut kita bahas kenapa ada kesimpulan bid'ah hasanah. Ya, orang bahas deh. Itu yang pertama. Itu Rasulullah sering menyampaikan itu kade. Fa inna khairul hadis, sebaik-baiknya ucapan adalah kitab Allah Al-Qur'an. Wa khairul haji, sebaik-baiknya pituduh atau petunjuk adalah haju Muhammadin, adalah petunjuk Muhammad, urusan agama sakali deui. Kemudian wasarul umur, sejelek-jelek perkara adalah muhdasatuha, hal yang diada-adakan. Wa kullu bid'atin dolalah, bid'ah semuanya sesat, tidak ada yang baik. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Hadis kedua manggawe di aos dasami kadinya ge. Intinya Rasulullah menyampaikan kamu harus tetap meningkatkan ketakwaan kepada Allah, kemudian as-sam'u wa ta'ah, siap mendengarkan dan siap taat. Maka ada jargon di kita di Persatuan Islam punten bilih aya nu sanes di Persatuan Islam belum pernah mendengar kalimat ini. Di Persatuan Islam itu ada kalimat sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Oke, di aturan jamiah teh ketika pimpinan menentukan ridho ge sami'na wa ata'na, selama pimpinan kita tersebut tidak keluar dari jalur Quran dan Sunnah, tuturkeun we teras ya. Jadi sam'an wa ta'atan. Wa in kana habsyian, walaupun yang kita dengar, yang kita taati itu adalah seorang Habasyah, turunan Habasyah. Maksudnya di dia kan Habasyah siga kumaha kapungkur gitu ta. Jadi bisi kayak ada pemimpin orang yang tidak kita sukai, tapi karena dia membawa misi Quran Sunnah, ikuti weh sam'an wa ta'atan. Ya. Terus fa innahu man ya'is minkum ba'di, karena sesungguhnya orang yang hidup setelah aku wafat, kata Rasul, fasayaro ikhtilafan kasiro, maka dia akan melihat perbedaan paham yang banyak. Punten Bu Pak, di zaman Rasulullah ketika ada masalah ya sahabat taroskeun ka Rasulullah beres. Ya, saya pernah menyampaikan dua sahabat yang sedang safar ngong adan, kemudian hiji dua nana tayamum, pas beres salat menakan cai, nu hiji mah teu tayamum teu salat deui, nu hiji mah wudu kemudian salat lagi. Masalahnya kan teu beres ya. Sampailah kepada Rasulullah disampaikan hal tersebut. Maka Rasulullah kanu wudu jeung salat deui, Rasulullah nyebut laka ajroni, bagimu
2 pahala. Itu bagimu 2 pahala. Ya. Teras kanu hiji deui Rasulullah nyebatkeun qad asabta sunnata. Engkau telah sesuai dengan sunnah. Sing punten sakali deui ka Bapak Ibu simpuring naros. Pami Bapak Ibu kasusna siga kitu. Duaan angkat-angkatan ngong adan kemudian dua-duana tayamum, dua-duana salat. Dataya cai. Teras majeng ternyata aya cai. Ibu nu hiji mah teu tayamum teu wudu teu salat deui, nu hiji deui mah wudu salat deui. Rasulullah kanu wudu jeung salat deui bagimu 2 pahala. Kanu teu wudu deui teu salat deui Rasulullah qad asabta sunnata. Engkau telah sesuai dengan sunnah. Kinten-kintenna ihwatu iman bade milih nu mana? Bade milih nu 2 pahala, bade milih nu qad asabta sunnata. Kabita kuno 2 nya punya. Yakinlah kabita kuno 2. Hanya qad asabta sunnata lebih banyak pahalanya dibanding nu 2 tadi kade. Nah, sudah cocok sesuai dengan aturan nu tayamum salat teu wudu deui teu salat deui. Gitu. Ah, nu ieu mah kenging deui hiji teh karena dia beristihad. Berijtihad. Aya cai aya nama wudu salat deui. Nah, ijtihadnya salah, dapat 1 gitu. Tadi pahala kahiji tayamum salat, terus pahala kaduana dia beristihad dapat pahala 1. Ngantos beres gitu, jangan disimpulkan terus pokokna ke tos tayamum salat, ke menak cai wudu salat deui teu tiasa. Salah gitu teh. Nah, makanya Al Ustad Kyai Haji Usman Solehuddin almarhumah nyebatan teh kitu ya. Kalau seseorang beristihad, yang benar dapat 2, yang salah dapat 1. Tapi setelah diketahui mana yang benar, anu salah kenging hiji tapi neutreug dengan kesalahannya, didudut deui ta pahalana nu hiji teh. Tuh beliau dugikeun ka nyebat siga kitu. Hartosna kalau ada istihad yang salah tos tinggalkeun, enggal ngalih ka nu leres. Lajengkeun ihwatu iman rahimakumullah. Maka ketika terjadi perbedaan paham yang banyak di masyarakat, Rasulullah fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Jika kamu bingung harus berbuat apa, maka kata Rasul, kamu harus mengikuti sunnahku dan sunnahnya khulafa'ur rasyidin al-muhdiyyin, yang mereka semua mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu pun harus hati-hati dengan perbuatan-perbuatan yang baru dalam syariat agama Islam. Fa inna kulla muhdatsat bid'ah. Karena setiap yang baru yang dinilai sebagai syariat ajaran agama Islam semuanya bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalatun. Dan setiap bid'ah itu semuanya sesat. Sarajengna bahaya bid'ah ayeuna. Hadisna dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kemudian diriwayatkan oleh Ibnu Abu Asim. Rasulullah bersabda, "Inna iblis qala." Sesungguhnya iblis telah berkata, "Ahlaktuhum bidzunub." Aku, kata iblis, akan menghancurkan akan menghancurkan amal-amal mereka dengan perbuatan dosa. Maksudnya kieu Bu, Pak. Ketika kita melakukan perbuatan amal, dihancurkeun ku iblis teh dengan cara agar dia melakukan dosa. Jadi mun orang beramal terus melakukan dosa, amal kan dicandakan gitu ta. Itu saur iblis teh ya. Ahlaktuhum bidzunub. Aku akan hancurkan amal manusia dengan cara dia melakukan dosa. Tapi saur iblis je, ieu teh kalimat iblis je nu kedah janten catatan bagi urang. Fa ahlakuni bil istighfar. Tapi mereka menghancurkan aku
dengan cara istighfar. Betul, kita melakukan sebuah amal, kemudian kita melakukan dosa, lamun teu istighfar, amal baik kita dikurangan ku dosa nu ieu. Tapi engke punten, amal kita akan tetap ada jumlah sakitu. Ketika kita melakukan dosa, dah beres melakukan dosa, kita langsung istighfar. Amal ieu janten deui gitu tah. Amal baik, amal jelek, punten. Ketika tidak istighfar dikirangan amal baikna. Tapi ketika ini amal baik, amal jelek, kemudian istighfar, ia tetap selamat. Tu ia iblis nyebatkeun kitu sakali deui. Aku dihancurkan oleh orang yang beramal dengan cara istighfar. Jadi ngelawan iblis mah babari, sering istighfar we. Kan teu katinggalinya iblis teh, istighfar we, eleh iblis teh. Kemudian, palamma ra'aitu zalika, maka ketika aku melihat seperti itu, ketika melihat orang-orang yang beramal, beres beramal, ngelakukan dosa terus istighfar, duh kumaha deui ieu carana. Maka saur iblis, ahlaktuhum bil ahwa, aku hancurkan mereka dengan keinginan hawa nafsu. Oke, mulai ngorek-ngorek iblis teh agama aturan nu ieu lamun ditambahan ieu cek urang hade ieu cek rasa. Aturan nu ieu kalau dikurangi ini sigana mantes. Gitu tah. Siga kieu geuningan. Budak karek torojol burusut adanan cenah pan sae nya adan teh nya. Tah siga kitu. Ah, hade ieu sigana lamun diadanan. Gitu tah. Jadi didorong weh ku iblis teh keinginan hawa nafsu membuat aturan nu ngarempet jeung syariat. Kemudian fahum yahsabuna annahum muhtadun. Orang yang seperti itu karena menganggap apa yang mereka lakukan baik berdasarkan hawa nafsu mereka, dianggap nanti ieu teh mantes we siga aturan agama, sehingga merasa diri tidak bersalah. Mun nambahan ieu teh ada teu salah, ieu mah hade piraku salah. Sehingga pala yastagfiruna, sehingga mereka tidak memiliki keinginan untuk memohon ampun kepada Allah. Kali deui, amal baik, amal dosa, sadar, istighfar, hapus dosana kan gitu. Amal baiknya tetap. Amal baik tambahan amal bid'ah dan tidak merasa ini akan menggugurkan pahala. Dah bukan perbuatan dosa cenah ieu mah. Malah mungkin menjadi baik agama teh dihiasi ku ieu. Sehingga mereka tidak punya kesempatan untuk istighfar. Seep tak amal baikna. Ini yang paling bahaya. Melakukan sesuatu seolah-olah syariat agama Islam dengan rasa salah. Sok cobian ku urang heureuyan nu sok ngalakukeun bid'ah, pasti ngambek sageunahna. Ieu teh hade. Tuh. Aya keinginan istighfar moal karena menganggap ini hade kan gitu. Wahum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka punya sangkaan bahwa mereka telah melakukan perbuatan terbaik padahal tidak pernah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tos sarajengna urang rada diberedel ieu. Sanksi perbuatan bid'ah. Dayana mah aya sangsina Bu, Pak sagala rupi ge. Teu di masker sanksi, teu di helm sanksi, berkerumun sanksi, ya minimal di orang push up minimal. Jadi kenapa sanksi ada? Supados taat aturan buat. Jadi dibuat sanksi, dibuat hukum teh agar manusia taat aturan, baik aturan agama ataupun aturan dunia. Lampu beureum diterobos, aya polisi ditilang. Ya. Tim kuring nerobos lampu merah, teu aya polisi, selamat. Ya. Jadi taatna eta mah taat aya penjaga we. Tah aturan agama taatna bade aya penjaga, bade teu taati. Ayeuna sanksi perbuatan bid'ahna ieu. Mangga. Hadisnya dari Sahal bin Sa'ad diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Halaman sabar eta halaman berikutnya. Mangga. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam.
Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Inni paratukum alal hud." Kata Rasulullah, saya akan mendahului kalian sampai di telaga. Oke, di akhirat, Bu, urang teh ngabring sadayana dan berujung di telaga. Ya, tah pangpayuna nudugi ka eta telaga adalah Rasulullah SAW. Terus ke Rasulullah teh ngadeg ngantosan umat yang datang. Kita Bu, brul, kata umat saha eta kan gitu. Brul terus ngabring. Dan semua orang yang datang ke sana itu minum air telaga tersebut. Telaga naon eta teh biasana disebutna teh? Telaga naonnya? Kausar? Firdaus. Surga Firdaus mah telaga mah Kausar. Man syariba man marra alayya syariba. Kata Rasul menunggu di depan, kemudian siapa orang yang bisa lewat kepada saya, melewati saya, syariba, maka dia akan minum air telaga tersebut. Lewat Rasul ngaleut. Kemudian waman syariba, barang siapa yang berhasil minum air di telaga tersebut, lam yadma abadan, maka tidak akan merasa haus selamanya. Ibu Bapak pernah mendengar kalimat yadma atau bentukan kalimat yadma? Pernah tuh Bu? Pak? Asim kuring yakin pernah ngan teu nyangka kalimat yang sama. Ai doa buka saum geuningan. Dahabad doma'u. Tah doma'u teh ieu yadma. Telah hilang rasa haus. Jadi orang yang lewat kepada Nabi kemudian minum di air telaga tersebut tidak pernah merasa haus selamanya. Beres, teu pernah haus-haus. Lebat we ka surga. Kemudian la yaridanna alayya kaumun. Tak kaum teh sarumpi sadayana Rasul naroskeun, itu kaum saya ya Allah, bukan, itu kaumnya Nabi Musa, itu kaum saya ya Allah, bukan, itu kaum Nabi Isa. Kemudian nanti lewat satu kaum ke hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punten, a'rifuhum wa ya'rifuni. Aku mengenal mereka dan mereka mengenalku. Oh iya umat abdi mah. Pas ngabring punten banyak bergelombol orang lewat di hadapan Rasul, kemudian Rasul bertanya kepada Allah, ya Allah, ini umatku, ya itu umatmu, tah yeuna seueur teh. Rasulullah reus. Rasulullah merasa bangga dengan banyaknya umat yang mengikuti beliau. Aya hadis pannya, Rasulullah teh merasa bangga kalau di akhirat nanti umatnya banyak. Nah, iya ke buktinya seperti ini. Jadi umat Rasulullah ke terbanyak. Nah, dari mulai Rasulullah diangkat sebagai nabi kemudian wafat kan taya nabi deui, otomatis terbanyak umatnya. Reus sakali dia merasa bangga, wah ini umatku sangat banyak. Tapi summa yuhalu baini wa bainahum. Ketika umat tersebut mendekati Rasul, malah ku Allah dihalau, diusir. Kan itu sia, kan gitu punten. Padahal tos nyaketan Rasul. Rasul mengenal mereka, mereka pun mengenal Rasul. Urang, Bu, Pak, walaupun kita tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad, engke di akhirat mah urang kenal ka beliau. Beliau pun akan mengenali kita karena kita mengikuti ajaran beliau. Tapi tos nyaketan engke summa yuhalu. Aya sebagian orang yang diusir oleh Allah, kan itu sia. Kan gitu. Kemudian Rasulullah protes. Fa'aqulu innahu minni, ya Allah, kenapa engkau usir mereka? Mereka adalah umatku. Rasul ge protes punten. Kita umat abdi nu seueur sok ngalaksanakeun syariat ajaran agama. Tapi kenapa engkau usir? Maka Allah menjawab, innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka. Sesungguhnya engkau tidak tahu apa yang mereka ada-adakan setelah engkau tiada. Jadi saat Rasulullah pupus, itu banyak nanti orang Islam yang mengadakan aturan-aturan baru siga agama Islam.
Rasul teu apal, pantas ngantunkeun. Disangka nama Rasul tetes maut agama teh murni we dugikeun ka akhir zaman. Ternyata ke di jalur ieu mah tambah anu, di jalur ieu mah tambah anu. Itu tah. Ini sekali lagi ancaman bagi orang yang melakukan perbuatan bid'ah alias menambah dan mengurangi aturan yang telah ditentukan Allah dan Rasulnya, pas mendekati telaga diusir. Maka setelah tahu bahwa mereka mengadakan satu perbuatan yang tidak pernah dicontohkan Rasul, Rasul ge ngiring usir. Sahkon liman ghayyara ba'di. Haditu sia menjauh orang yang merubah aturan setelah aku tiada. Ini menjadi dalil bagi kita punten. Aturan Nabi teh tos mutlak gitu tong teu tiasa dirobah-robah deui. Ya, jadi punten ye salat teh 5 waktu. Itu ti Rasulullah melalui firman Allah ketika Isra Mi'raj. Asalna sabaraha aja salat teh? Sabaraha? Ketika Isra Mi'raj punten pertama kali perintah salat teh 50 waktu. Itu menerima langsung dari Allah perintah salat teh. Rasulullah kemudian turun penak jeung Nabi Musa, cek Nabi Musa naon yang diwajibkan Allah pi orang salat cenah 50 waktu. Wangsul deui ka Allah. Moal kuateun umat ente. Rasulullah nawis deui, ya Allah, tawislah kan gitu. Kemudian Allah mengurangi setengahnya. Jadi 25 waktu. Turun deui, penak deui jeung Nabi Musa. Cek Nabi Musa, moal kuateun umat keneh. Inna ummataka la tutik. Umatmu tidak akan mampu. Jigwi deui. Ketika pulang lagi kemudian akhirnya cek Allah tong nawar deui nya ayeuna 5 waktu. Itu jadi dalil salat 5 waktu. Tapi punten sekarang kan muncul pemahaman-pemahaman baru lagi nganggo dalil Al-Qur'an. Salat bukan 5 waktu tapi 3 waktu. Dalilna Al-Qur'an aqimis sholata lidulu kisamsi kahiji eta. Nu kadua ila gosakil laili, nu katilu wa Qur'anal fajri. Tilu waktu, sanes 5 waktu. Urang teraskeun lah hadis nu name riwayat Bukhari. Beres 5 waktu, kemudian engke salatna pertama kali diwajibkan itu masing-masing 2 rakaat kecuali maghrib. Karena maghrib sebagai pemisah siang dan malam. Jadi salatnya subuh 2, duhur 2, asar 2, maghrib 3, isya 2. Sadayana kitu awalna. Kemudian ditambah lagi berdasarkan firman Allah kepada Rasulullah ditambihan salat duhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, isya 2 rakaat. Maghrib tetap 3, subuh tetap 2 karena Quran al-Fajri bacaan di waktu fajar itu lituli kiroati karena panjang bacaannya. Sehingga punten dina salat subuh maka disunahkan bacaan suratnya memakai bacaan surat yang agak panjang. Itu sunnahna. Kemudian sahur Siti Aisyah. Salat itu awalnya 2 rakaat. Kemudian ditambah menjadi ada yang 4. Nyata tadi duhur, asar, isya. Kemudian Rasulullah menjelaskan kembali sahur Siti Aisyah paukirot, kemudian ditetapkan bagi orang yang safar seperti pertama kali ditetapkan. Sekali deui. Salat 2 rakaat kemudian ditetapkan sebagai salatnya orang yang sedang safar. Jadi nu safar syariatna 2 rakaat, 1 rakaat. Kemudian bagi orang yang mukim ditambah 2 rakaat. Itu tah. Jadi ketika safar wangsuli aturan teh karena salat aturan pertama kali 2 rakaat. Jadi punten ieu mah punten Pak Bu, jangan merasa ragu kalau Bapak Ibu sedang safar salatna 2 rakaat duhur, asar 2 rakaat tong ragu eta puguhan nu leres teh. Jangan tergoda lagi, jangan ragu lagi dengan kalimat maknya waktu kan lega. Laluasa nyantai, maknya salat dengan 2 rakaat. Pilih kitu tah.
nya saya da urang teh dar jadi 4 rakaat. Padahal sunnahnya itu pupuhan ketika safar 2 rakaat sebagaimana sholat pertama kali diwajibkan. Kajengeun hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu qol, riwayat Imam Ad-Daraqutni. Jadi punten nu kahiji, sanksi bagi orang-orang yang melakukan bid'ah diusir ketika mau mendekati telaga. Punten telaga kadituna surga, diusir ti dieu keneh lebat ka surga teu? Pak Bu, punten. Kan gabring ye melewati telaga kadituna surga. Ketika badai mendekati telaga diusir dugi ka surga moal. Sehingga kitu atuh. Karena naon nu tadi teh kan bid'ah teh ye bahaya tuh dah. Berarti menganggap diri lebih dari Rasulullah sehingga punya kewenangan jang nambahan atau mengurangi hukum. Eta nu bahaya nama. Kemudian kata Anas bin Malik, Rasulullah bersabda, "Man gossa ummati," barang siapa yang berbuat gos ya di antara umatku, fa alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain. Barang siapa yang melakukan gos di kalangan umatku, maka dia akan mendapatkan laknat Allah, dia akan mendapatkan laknat para malaikat, dan dia pun akan mendapatkan laknat dari manusia seluruhnya. Padanya rarekan gitu tukang gos teh. Kemudian para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa mal gos?" Apa yang dimaksud dengan gos? Kemudian Rasulullah menjawab, an yabtadi'a bid'atan, yakni orang yang melakukan perbuatan bid'ah fayamalu putan. An yabtadi'a bid'atan, dia membuat satu aturan baru, fayamalu biha, kemudian dia mengamalkan perbuatan itu. Ngadamel ya aturan kudu kieu ye pada Rasulullah teu nyontokeun. Kemudian dia mengamalkan, malah mungkin mengajarkan kepada orang-orang kudu kieu punten. Punten punya sekali lagi Pak Bu, kita akan bisa membedakan mana bid'ah dan bukan, itu urusan anak agama. Nu sanes agama biji we lah. Ya, nu sanes agama mah. Ayeuna ye sim kuring di dieu disorot ku 2 lampu ieu, bid'ah teu ieu. Lah? Bid'ah teu? Punten ieu bid'ah teu? Henteu da ieu mah urusan agama walaupun hal baru. Jadi kayak pengertian kita, oh bid'ah teh urusan agama gitu we. Jadi sesuatu yang baru mah bukan bid'ah tapi penemuan terkini kan gitu. Tahun sabaraha sih aya HP teh? Enggal keneh da nya aya HP teh. Kapungkur mah HP pertama keluar teh istilahna saur barudak mah PMA. Karena ukurannya yang besar. Naon PMA teh? Paranti maledog anjing. Da ageung, gitu tah. Aya nama aralit kan gitu. Aya nu agung pisan kan gitu. Ah capek-capek kita nyanak nu ageung mah. Kepuntennya HPG penemuan terbaru. Kapungkur mah bade ngucapkeun selamat Idul Fitri wae pan nyeratnya dina kertas ka tukang poskeun. Wah lami teh torojolna. Ayeuna mah trek berbagi ka sadayana, aduh gampil pisan. Itu perbuatan-perbuatan yang baik, yang baru, tapi tidak termasuk bid'ah. Lanjutkeun. Hadis berikut dari Aisyah radhiyallahu anha qalat. Aisyah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW bersabda, "Man ahdasa fi amrina hadza." Barang siapa yang membuat sesuatu yang baru dalam urusanku ini, maksudna dalam urusan agamaku ini, malaisa minhu, padahal dia tidak pernah diperintah untuk urusan itu, bahwa rodun, maka tertolak. Jadi nu ngayakeun sesuatu hal yang baru dalam urusan agama, sadaya amalna tertolak, bahwa rodun. Hadis riwayat muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Kemudian wa fi riwayatin li muslimin, dalam kalimat yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah kalimatna
man amila amalan laisa alaihi amruna. Barang siapa yang melakukan satu perbuatan yang tidak ada perintahnya dari kami, bahwa raddun, maka amal tersebut ditolak, mardud. Puntennya kayak aya di antara kita melakukan perbuatan kieu, mana parentahna. Nah, ini artinya punten, kembali lagi ke pemahaman sebelumnya di pertemuan sebelumnya, bahwa urusan agama itu, urusan ibadah itu menunggu perintah. Emut kene teh nu eta. Al aslu fil ibadati al butlan. Pokok dalam ibadah itu butlan, batal. Atau al aslu fil ibadah at-tauqif. Pokok dalam ibadah itu diam. Punten. Lamun ngobrolkeun urusan ibadah, cicing heula tong ngalakukeun naon. Kadituna wal ittiba, ketika ada perintah baru ikuti. Simkuring kan sering ngobrolkeun Bu, Pak, di dieu ge kantos. Bapak Ibu naha tabu 10 teu salat duhur. Kumaha? Teu acan waktosna, teu acan aya parentah. Teu acan aya parentah, jadi caricing. Urang teh lamun maksakeun salat duhur jam 10 kenging pahala moal malah termasuk gos tah ngayakeun sesuatu yang baru. Mata punten cicingnya kita, diamnya kita di jam-jam yang tidak ada perintah dapat pahala, da cicingna teh menunggu perintah gitu. Ngong we adan baru we ikuti. Bu, Pak, punten. Kenapa Bapak Ibu sekarang tidak saum Ramadan atau teu tarawih ayeuna? Nah, teu acan aya parentah dan ke qiyamu Ramadan mah di bulan Ramadan, judulna ge qiyamu Ramadan. Man qoma Ramadana berarti di bulan Ramadan. Mun ayeuna di bulan naon berarti? Ayeuna Muharram Safar. Mangga tinggal dia tanggalna nya. Sok we. Nah, jadi punten. Jadi ketika kita diam tidak melakukan apapun, orang teh ibadah teh. Setelah ada perintah, lakukan ibadah kene. Jadi at-tauqif wal ittiba. Diam kemudian mengikuti perintah. Sedangkan pokok dalam urusan dunia semuanya boleh. Nah, al aslu fil asyai al ibahah. Semua urusan dunia yang tidak ada kaitan dengan agama itu pada asalnya boleh. Hatta yakuma dalilu alal butlan, sehingga ada dalil yang melarang. Tak urusan dunia mah sadayana kenging kajaba aya larangan. Itu urusan dunia. Punten bentenkeun ya Bu sakali deui Pak. Urusan agama mah cicing heula kemudian menunggu perintah. Urusan agama mah lakukan apa saja kecuali nanti ada larangan. Ibu bade nganggo kudung hideung kenging teu? Kenging salami belum ada larangan. Ibu bade ngangge kudung bodas silakan. Bapak-bapak bade dikopiah silakan. Henteu ge teu nanaon kan gitu karena urusan dunia kecuali nanti ada larangan. Pokoknya bapak-bapak teu meunang dikopiah. Ya. Punten, aya kitu larangan usika kitu? Aya tuh ka jalan kenging di kopea naik motor tuh kenging nya kanggo naon atuh helm kan gitu. Da abdi mah ustad cenah jadi di kopea eueuh ustad teu make helm mah ditilang. Nah seperti itu. Jadi urusan dunia pada asalnya boleh kecuali ada larangan. Jadi kayak Bu bilih ragu ya urusan dunia. Bade nuang sebelah haram halalnya cing hoyong narosim kuring pola pikir kita. Ada sebelah halal haram kan halal gitu we heula urusan dunia mah. Kemudian makan minum taiti halal haram halal heula gitu we kecuali ke aya unsur yang dilarang. Vaksin halal haram kan urusan dunia halal pada asalnya kecuali ke aya unsur-unsur haram wayahna ulah kan gitu.
Ibu diparaksin, Pak, diparaksin. Acan? Teu acan berarti bade. Ya, tong diumumkeun di dia. Maksulan deui, eta urusan dunia. Jadi biliakan nu naros, Bu naha, tacan divaksin, urusan dunia. Pan kumaha abdi kenging kan gitu. Ya, pilih gitu tah. Terus, cai ieu diwadahan karena gelas plastik ieu kenging teu? Kenging kecuali ke aya dalil yang menyatakan bahwa tidak boleh pakai gelas plastik. Namanya gitu tah. Jika zaman aturan sekarang di pemerintah lamun balanja supaya tidak banyak nyampah, ya sebaiknya ke supermarket ke urang nyanak kantong nyaliranya sanes kantong keresek gitu. Sehingga sok ditaros cenah nyanak wadah kan gitu. Ayeuna mah gitu tah. Jadi sakali deui itu untuk urusan dunia. Silahkan bebas. Ya Masjid Istiqomah ya dicat krem. Kenging kenging kubarem kenging gitu. Bisi anti di dia Mang Mamat punten kayak ngechat. Tong kubarem lah teu meunang ku Al-Qur'an. Mana dalilna kita tahu untuk urusan dunia. Tapi kalau urusan agama cari cing heula ketika ada perintah lakukeun. Aqimus sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namanya lakukeun. Satacana cicing tong maksa. Walaupun itu baik. Ya, punten ya. Upami bade sholat. Urang tetos mayun kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Kenging ngucapkeun bismillah. Kan? Kenging teu. Kade sholat urusan naon? Agama. Tangke jawabanna teh boleh tidaknya mengucapkan bismillah sebelum takbir. Aya teu parentahna kitu teh jawabanna teh. Selidiki hadis Nabi ada perintah itu. Ternyata yang saya temukan tidak ada perintah untuk baca bismillah. Jetos mayun kiblat mah langsung Allahu Akbar beres. Karena sekali deui urusan agama mah menunggu perintah. Punten termasuk saya mengkritisi saja sekalian. Pami aya nu adan Allahu Akbar Allahu Akbar, ibu-ibu dibarumi. Ngawalar adana kumaha? Menjawab seperti apa yang diucapkan oleh muadzin. Hayya 'alas shalah, kumaha ngajawabna? La haula, ku Rasul dijelaskan kecuali dua hayya 'ala ngajawabna dengan la haula wala quwata illa billah. Itu menjawab adan. Ayat teu ngajawab qomat. Punten, ngajawab adan aya diperintahkan ku Rasulullah. Ngajawab qomat aya teu. Tapi nahara refleks. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ceuk nu bade salat teh, la ilaha illallah ngagerentas. Sering melihat itu? Sering sim kuring mah. Beres qomat teh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu bade salat ieu mah. Tes nu di bumi. Asim kuring masih kene teh ye deuh nah gitu tah. Boleh melakukan itu? Saya parentah. Lamun dilakukeun berarti bid'ah. Man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa raddun. Ditolak najan hade. Itu komo deui tos beres qomat misalkeun Allahu Akbar la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah dan sebagainya. Punten, komo eta mah. Ya, jadi tos beres qomat mah tos langsung Allahu Akbar. Makanya punten sim kuring sampai detik ini cek bahasa Inggris mah masih negdreg sim kuring teh. Kekeh sim kuring mah. Sampai detik ini masih punya pendapat bilih dilepatkeun ge mangga, da orang berhak untuk berbeda pendapat. Kayak bilih sim kuring lepat, sim kuring langsung insyaallah islah mengikuti pendapat orang lain yang lebih kuat. Saya tetap masih punya kesimpulan imam teh kedah mereskeun heula saf dan jangan berani qomat sebelum saf beres. Dina kalimat sawu supu pakum paina tasbiyatas supu min iqamatis shalah. Bereskeun heula. Tuh rapikeun. Tok barudak tong geureuy. Ketos rapih baru mangga qomat.
Gitu sehingga beres komat teh langsung Allahu Akbar. Ya, saya masih sering menyaksikan kasus terjadi di masjid-masjid beres komat Allahu Akbar la ilaha illallah cek imam teh beresan sapna dek naon atuh punten terutama ieu mimbar Jumat imam teh sok kitu beres khutbah teras siap-siap ngimaman komat we nu adan teh terus beres kitu teh punten sapna dibereskeun naonan punten dia sengaja we mengkritisi sekaligus mun bade beberes satacan komat beresan malahan Rasulullah mah ngaja mapai karena barisan teh mulai numayun didagor di kitu tah sinarata ya jadi punten aya bahasa-bahasa satos rengse komat tos komat mah langsung ya Allahu Akbar tong beberes sap tong beberes nanaon deui makanya punten rapihan heula eta sapna nembe we komat komo deui kasusna ada tacan beres geus ngaradeg we kana dieu pada adan tacan beres cing atuh calik we heula bereskeun heula adan jawab dulu doa setelah adan baru berdiri kemudian ku imam rapihkeun teras qomat ada yang lebih parah adan tos beres nuju ngadoa imam can siap da imam lagi keur ngadoa keneh di juru palih ditu eta nu adan ja Allahu Akbar sadoa la ilaha sangeunahna nitah ka imam punten nu gaduh hak bikin mewarang nu adan qomat teh imam kade imamna punten sim kuring we lah tan ujuk kieu ngariung tos beres adan ye sim kuring masih kena calik ibu-ibu masih kena calik di dinya ye nu adan jol Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah imam lagi can kapayun jadi tos qomat teh masih kena beberes yor ibu punten beresan heula sing atuh sing rapi apan bade naikeun bendera ge ya kumaha cenah kepada sang saka merah putih hormat gerak kan gitu nya lu ngiring sok upacara tah kalarieu sadayana barudak SD SMP kalarieu tos rapi nembe naik neng bari Indonesia teh urusan dunya udah rapi kitu mah nya salat masih kena dibeberes atuh punten sengaja dikritikeun bisi lebat perbuatan bid'ah dibiasakeun kitu tah kemudian hadis berikut riwayat Muslim dari Abu Hurairah man da'a ila hudan barang siapa yang mengajak kepada sebuah petunjuk jadi nu ngajakan kana kahadean yang sudah jelas ini dicontohkan oleh Rasulullah dan diperintahkan oleh Allah kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu maka dia akan mendapat pahala seperti pahalanya orang yang mengikuti perintah dia. Jadi kalau kita memerintahkan kepada orang, mengajak kepada orang, hei, salat anu ieu, tak ieu dalilna. Hei, lakukan amal ini, tak ieu dalilna. Kemudian orang mengikuti, kita dapat pahala seperti orang yang melaksanakannya pada orang teu ngalaksanakeun. Itu tabili ibu-ibu, bapak-bapak, orang salat ka budak salat. Budakna salat, urangna teu salat. Ibu-ibu lah contohna karena sedang menstruasi. Ka budak teh salat. Kemudian anaknya salat, si ibunya tetap dapat pahala. Karena naon? Apaan tadi? Tos ngajakan karena kebaikan. Ah abdi mah kemah ngajak ngaos hungkul, ngaos sama moal. Kenging pahala teu? Kenging kan gitu. Ngan pahala ngajak na hungkul. Bari punten layun kosu dalika min ujurihim sayan dan pahala orang yang melakukan perbuatan itu tidak dikurangi sedikit pun karena pedah yang mengajaknya dapat pahala nu ngalakukeunna dikurangan henteu. Nah misalkan kita ambil contoh saya di sini mengajak ibu-ibu bapak-bapak semua misalkan sodako kemudian bapak ibu semua sodako maka saya mendapatkan pahala dari masing-masing orang tanpa pahala masing-masing tanpa dikurangi Allah Subhanahu wa taala tetep mun pahala 100 sim kuring jadi nambihan di sadayana gitu tah inilah yang kita sebut dengan naon namanya teh amal jama'i ya kita beramal secara bersama-sama
multi level marketing teh simkuring mah ieu konsepna. Jadi lamun urang ngandalkeun amal pribadi urang mungkin hanya sedikit-sedikit tapi bari ngajak batur mah. Nah, makanya saya sendiri punten sangat bersemangat walaupun seueur kagangguna kenapa mau tetap berjibaku di madrasah. Di madrasah kan ngajarkeun ka barudak ilmu-ilmu agama, kemudian mereka ngamalkeun tuh dapat sabaraha generasi terus. Ya, itu harapanana. Kemudian wa man da'a ila dolalatin kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu. Sebaliknya, barang siapa yang mengajak kepada kesesatan, maka dia akan mendapatkan dosa seperti orang yang melakukan dosa tersebut, melakukan kesesatan tersebut. Nah, cenah istilah zaman ayeuna mah teh. Tadi mah pahala warisan tinu sanes, ayeuna dosana dosa warisan di tinu sanes. Jadi orang ngajak, hei, kieu teh cek agama, padahal bukan perbuatan bid'ah. Tah dosa-dosana numpuk ka dieu. Bari itu ge sami la yunqasu dalika min asamihim sayan. Pelaku kesesatannya pun tidak dikurangi sedikit pun. Nu ngajakna numpuk pahala dosana. Jadi Bu Pak punten jangan dianggap enteng. Matak punten, posisi saya saat ini khususnya terus terang sangat-sangat berat. Ketika menyampaikan satu hal yang salah, kemudian Bapak Ibu mengikuti, padahal tidak ada perintah dari Rasulullah, silakan simkuring. Nah, tapi lamun ngajak kepada petunjuk yang sudah jelas-jelas itu dari Allah dan Rasul, simkuring untung. Makanya punten, setiasa simkuring menjawab pertanyaan sangeunahna, kedah berdasarkan keterangan ti Rasulullah wayahna. Sanes berdasarkan hawa nafsu, kieu Bu raosna mah kieu Pak raraosan mah teh tiasa kitu menjawab agama mah. Oke, lamun ngajawab pertarosan berdasarkan perasaan mah ke benten-benten hasilna. Ya. Jadi punten, nu mengajak kepada kebaikan dapat pahala sebagaimana orang yang melakukan kebaikan itu, nu ngajak kepada kesesatan sama mendapat dosa seperti orang yang melakukan kesesatan itu. Punten ya, tok disangking ke pas di akhirat rumaos amal sedikit tapi kenapa kita jadi masuk surga geuningan di mana ya amal bawa amal tersebut naon namanya teh bonus dari orang-orang yang mengikuti ajaran kita, ajakan kita termasuk. Terus satu saat di akhirat kunaha urang buat jadi asup neraka kan gitu, padahal da teu rumasa sakedik dosa mah ternyata ada orang yang mengikuti ajakan kesesatan kita sehingga mereka melakukan berketurunan terus ya mengikuti ajaran tersebut. Ya bahayana bid'ah yang selanjutnya. Terakhir Ibnu Abbas memberikan wasiat, alaika bitaqwallah wal istiqomah. Hei, saur Ibnu Abbas, hendaklah kalian bertakwa kepada Allah dan tetap istiqomah. Insya Allah daerah dia mah pasti istiqomah. Dah masjidna ge istiqomah. Kalian takwa kepada Allah dan tetap istiqomah. Istiqomah teh tina qoma yaqumu lempeng. Istiqomah dengan aturan Allah dan Rasul. Ittabi, ikutilah Nabi, wala tabtadi, dan janganlah kamu berbuat bid'ah. Pokokna mah Bu, Pak diajakan ku saha wae oge bade nu ajengan bade kiai kalau bukan berdasarkan Al-Quran dan sunnah Nabi tinggalkeun gitu weh. Tapi najan bijilna ti budak satepak budak kamari sore tapi dia mengajak kepada aturan Allah dan sunnah Rasul, ittabi, ikuti. Itu kuncinya. Tong kieu da piraku ajengan ye, piraku ngajarkeun teu baleg. Punten, da kalimat teu baleg teh ada yang sama. Ya, disangka HD padahal teu HD. Itulah diantawis perbuatan-perbuatan orang yang dirinya tidak merasa melakukan kesalahan sehingga dia tidak perlu istighfar kepada Allah. Cilaka pisan orang seperti itu. Hadirin ihwati rahimakumullah. Sementara sakitulah. Ini peringatan keras bagi perbuatan bid'ah.
Kemudian sekali deui punten bid'ah teh nu tadi teh koridorna ulah keluar tidinya. Bahwa bid'ah teh sesuatu yang baru dalam urusan agama yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di luar itu urusan dunia jik bebas selama tidak ada larangan. Punten Mang Pepen pimpinan jamaah sareng para donatur di dia ngabangun masjid nu kapungkur ke simkuring posisina terang siga kumaha ayeuna ieu teh kusen kayu atawa nepi aluminium ieu kusen aluminium kenging ku kusen aluminium kenging mangga we bebas engke cenah tahun payun urang genti ku kusen jati mangga da urusan dunya gitu ieu karpetna tong nu hejo lah ke mah nu beureum nu koneng kenging gitu we lah intina karena itu untuk urusan dunia. Dunia di mana kan masjid? Masjid teh urusan dunia. Urusan agama nama ketika sholat mayun kiblat. Mun taya masjid tiasa sholat? Punten taya masjid tiasa sholat? Biasa. Ya, sekali deui simkuring mah paminganjang ka bumi nu sanes sok bingung. Mana kiblat teh? Tapi lamun ka masjid mah teu bingung yakin. Pokona kiblat nu aya jalur mimbar kiblat teu yakin. Tak sok naroskeun paling mana. Hiji saat mah kokolot begog der we salat. Ai beres assalamualaikum saur pribumi teh. Tad punten lepat eta mah ngetan cenah kan gitu. Leuh. Wihan deui teu? Wihan deui teu? Henteu da teu apal tos beres. Kajabi nuju salat keneh di wartasan tad lepatan. Enggak we malikeun gitu. Katipu ternyata hiji saat mah pribumi simkuring tos terang arah kiblatna ka palih dinya sajadahna masangna tibalik ya sajadahna masangna tibalik pas beres salat itu nyaros tad cenah tibalik sajadahna da salat mah teu tibalik kitu simkuring kenging salat sajadahna tibalik kenging bisi tibalik sajadah dimasalahkeun sajadah mah untuk urusan dunia. Sekabah sakitu satacan ditutup beliau pertarosan mangga kenapa pilih aya nu teu sependapat silahkan mangga Bu beres mohon pun bahasa simkuring tadi bahasa Inggrisnya teh neugtreug ya tos terang eta teh bid'ah tidak ada contoh dari Rasul hayo we dilakukeun ibaratna nu tadi orang beristihad salah dapat satu pahala tapi tos di pasien terang eta teh salah neugtreug we pahalana didudut deui alungkeun we tah ka dieu nya tong boro urusan ka surga minum air telagana geus diusir itu ka ditu ketika sudah tahu da abdi mah teu terang eta teh bid'ah moal naon mending teu terang atuh tong neangan ilmu jadi moal naon kitu meureunnan sanes kitu ke kesimpulanna seperti ungkapan pertanyaan yang pernah saya sodorkan orang mukmin orang muslim teu salat bakal disiksa orang mukmin orang muslim teu saum bakal disiksa orang kafir non muslim teu salat moal disiksa orang kafir non muslim teu saum moal disiksa bade milih mana muslim teu salat disiksa mending milih kafir teu salat teu disiksa sok bade milih mana bade milih kafir Semohon sok wangsulan deui ye. Muslim teu salat diancam siksa. Kafir teu salat moal disiksa. Mending mana? Mending muslim salat cenah. Sanes penjawaban eta mah. Kabilih kitu tabu dihadapkan dengan pertanyaan seperti itu kan bingung teh.
Punten, muslim teu salat diancam siksa. Bongana beut jadi muslim wayahna kudu salat. Perempuan sudah balik beragama Islam wajib nutup aurat. Orang kafir teu nutup aurat geus balik padahal mah moal disiksa. Milih mana atuh? Mending kafir we ngarah teu nutup aurat. Jika kitu meureunna. Punten, jawabannya seperti ini. Orang muslim, muslimah teu salat disiksa dan disiksa karena meninggalkan salatnya. Orang kafir teu salat teu disiksa karena salatnya, tapi dia dimasukkan ke dalam neraka karena kafirnya dan tidak ada kesempatan keluar dari neraka. Itu tah lamun orang muslim mukmin malebetkan neraka ada kesempatan keluar deui dina neraka ditulungan. Tapi orang kafir mah kholidina fiha. Lamun ayeuna taroskeun deui bade milih kafir teu salat teu disiksa, bade milih muslim teu salat disiksa. Mending milih muslim teu salat disiksa kan gitu kan milihna. Da dua ieu milihna. Sanes muslim salat dipasieun pahala sanes pilihan eta mah. Maksud teh jadi ke Allah mah jelas ancaman siksaan teh ka saha gitu. Jadi orang kafir mah sakali diancamnya bukan dengan ancaman siksaan karena teu ibadah, tapi pungguhan karena tidak bertauhidnya, teu imana, brus we dibebaskeun. Ya. Berbarengan jeung saha? Jeung nu munafik. Nu munafik mah komo dina dasarna kerakna. Naha kahiji yang munafik itu bukan muslim. Laras nu munafik sanes muslim. Kade nu munafik teh orang kafir. Ngan api-api muslim. Jadi kahiji kenapa dikerak? Karena dia sebagai orang kafir, kaduana nipu ka jalma muslim. Jadi we dibabaskeun na kerakna sakalian. Bidarkil aspal minan nar. Jadi orang kafir memakai kopiah, memakai jubah, jenggotan, bahasana subhanallah pada balik tidinya inna ma'akum. Abdi jeung aranjeun ka setan teh kitu. Dina Al-Baqarah panya yastahjiun. Kami semua hanya memperolok orang-orang yang beriman. Serigala berbulu domba, domba serigala. Punten Bu, Pak. Serigala berbulu domba, domba serigala. Serigala ngan make baju domba. Tongkat tipu. Ya, tak kita sekarang punten di zaman sekarang banyak nu beungeutna muslim hatena kafir. Saha seueur pokona malah mau nyebatkeun hiji-hijina. Bisi aya nu kasinggung. Ya. Jadi Islam katingalina gitu, tapi kafir sebetulnya. Aya deui hiji deui weh. Mangga. Tanapi bade ditarosan. Cekap? Cekap lahnya. Kewe lamun ada pertanyaan berikut tentang masalah bid'ah, sim kuring mercatatkeun kapun paman ke kanggo ngawalerna. Di dieu we pokona mah taroskeun deh kapun pamannya. Jadi sim kuring ngalepaskeun heula tanggung jawab sampai saat ini tos pertarosan berikutnya kapun paman. Insyaallah ya. Tapi udah mau ngantap sim kuring ge insyaallah urang sasarengan majukeun Islam dengan berbagai kegiatan anu kamari-kamari kan masih keneh dibatasi ayeuna rada logor. Mudah-mudahan dengan logornya terjadi klaster baru, klaster pengajian ketek gitu riweuh deui nya. Ibu Bapak yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian memaafkan apa yang kurang pas dari bahasa saya sebagai pribadi, tetapi insya Allah apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasul itu insya Allah sangat-sangat benar dan dapat kita jadikan sebagai hujjah untuk amal kita sehari-hari. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.